Alhamdulillah di sore hari ini kita telah dibersamai Pak Ustadz Haji Fakih Mansyah SPD yang telah datang, telah hadir bersama kita semua yang akan membersamai kegiatan kajian Safari Dakwah di hari Ahad, di hari Jumat tanggal 14 Ramadan 1446 Hijriah. Baik, supaya tidak menyita banyak waktu kepada Ustaz, dengan segala hormat waktu dan tempat kami persilakan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu wa la rasula ba'dahu amma ba'd. Bilih Bapak Ibu tiris di luar Pak. Dapangkeun ari para bapak mah teu karesebannya. Mana Pak? Biasa lebet masih keneh kosong. Sak bapak-bapak majang ka bayun. Da sapertosna ibu-ibu ge di luar teh aya sepuhnya, da mal mungkin nuju head. Ibu-ibu mangga kalebet ibu-ibu. Tirismu di luar Pak. Sok kalebet. Anu ngalih kalebet insyaallah umrah ba'da Syawal. Nya pindah heula aku jalan amin. Sok mangga ardirkeun heula sada seraoseun. Tuh pan katingal rompang ari ge mah. Mak di luar nuju head mak. Sok mak hawatos tiris pamana mah. Sok kalebet. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Dina kasempatan dinten Jumat kaping 14 Ramadan bagi sami sareng kasih Maret ayeuna pas cocok 14 Maret 14 Ramadan kami ngetang waktos Bapak Ibu kantun sabaraha dinten di boboran teh datang teh beretang api-api. Kamu orang Cigondewa mah puguh kita mengetang lagi. Ngetang bikin kairah stop of name. Pada ira beberes, pada ira mudik, pada ira THR. Bapak Ibu anu kusimuri hormat. Sim kuring bari tumaros ka Bapak Ibu sadayana anu hadir di masjid ieu. Cung Bapak Ibu anu tos nikah. Nya ngacung we sok. Bapak teh acan narikah dia? Siapa? Oh acan 2 kali si Abah luar biasa. Bapak Ibu, simkuring tumaros. Apakah menikah itu solusi dari persoalan hidup bukan, Pak? Pak? Solusi bukan? Bu? Bapak solusi? Solusi. Ari Ibu? Solusi bukan? Bukan. Nah, abad nikah itu ada bukan solusi. Aku paksa tuh tinggalin aku ayeuna. Bapak Ibu sepuh kapungkur nalika murang kalina teu damangan sok aya paribasa. Ieu budak teh geringan wae teu cager-cager sigana mah kudu diubaran jauh dikawinkeun ari Bapak Ibu ubaran heula jauh dikawinkeun wae atuh diubaran heula lamun geus diubaran cager kawinkeun ujug-ujug dikawinkeun. Tapi Bapak Ibu memang leres bahasa sepuh kapungkur sok siga kitu lamun murang kalna teh damangan wae sim kuring kapungkur gaduh raka kelas di pajagalan musmus teh damang ditaros nah katawi si eta ka mana ayeuna salah rencanganana keluar nah bet keluar lebar
Jawabanna da teu damangan wae ku indungna rek dikawinkeun. Akhirna ditikahkeun. Alhamdulillah Bapak Ibu asli mah damang jag-jag. Nah, kalau kemudian menikah itu sebuah solusi, tetapi yang jadi kenyataan dan realitanya Bapak Ibu, ketika seseorang sebelum menikah bisa jadi dia punya masalah, tetapi ketika sudah menikah masalahnya bertambah berkurang. Karena berkarawin atuh. Karena memang itu realitanya. Bapak Ibu boleh cek literatur ilmu manapun yang menyebutkan ketika seorang sebelum menikah dengan sudah menikah itu akan berbeda 3 sampai 4 kali lipat, Pak. Di mimpi stresnya. Upami saat menikah stresnya hanya 1, sesudah menikah stresnya bisa berlipat 3 sampai 4 kali lipat. Problemnya sami sih gak gitu. Lamun can nikah mah problem dengan hiji, sesudah menikah mah problemnya bisa 3 sampai 4 kali lipat. Termasuk kehangatan psikologis Bapak Ibu. Rasa syukur, rasa sabar, perhatian. Ketika orang sebelum menikah mungkin perhatiannya 1. Sesudah menikah 3 sampai 4 kali lipat. Cobian para pemuda, upami ninggal murang kali alit, gebis. Tetapi eta pemuda teu acan nikah. Simkuring bakal yakin pas mangku eta murang kali negeri bakal beda Pak rasana. Karena dia merasa hiji lain budakna, kedua da pemuda keneh. Tetapi ketika dia sudah menikah, maka ketika dia melihat ada anak yang jatuh, maka dia akan anggap anak yang jatuh itu adalah anaknya sendiri. Di pangku mual, di pangku. Pun juga demikian, ketika dia melihat istri orang lain jatuh, maka dia akan anggap tongsok gitu Pak. Maka akan dianggap dia seperti istrinya sendiri, cilaka tuh adik gitu. Kehangatan psikologisnya Bapak Ibu bisa berlipat 3 sampai 4 kali lipat. Tetapi, nah iya, fenomena yang muncul hari ini Bapak, masalah yang muncul pada hari ini, Bu, dugikan kayak hiji istri diwawancara. Dia bilang ketika aku punya problem, ketika aku punya masalah dengan selingkuhan aku, maka suami aku adalah tempat curhat terbaik aku. Bu, tenang ya lah. Ternyata ketika suaminya ditanya juga begitu. Dia bilang ketika aku punya problem dengan selingkuhan aku, maka istri aku adalah tempat curhat terbaik aku. Kira-kira Pak, mun Bapak Ibu manggihan jelema anu siga kitu rek dikumahakeun? Di mana? Dipencit. Kata mereka, apa yang jadi problem dari kami? Kami tidak merugikan siapapun. Yang penting, Bapak Ibu catat ya. Yang penting kata mereka, kami saling mencintai. Aku mencintai suami aku mencintai aku. Itu yang paling penting dan tidak ada orang yang kami rugikan sama sekali. Bapak Ibu, istilah yang ini hari ini disebut dengan open marriage. Open itu muka, marriage itu pernikahan. Jadi open marriage itu muka pernikahan. Pernikahan yang serba terbuka. Ketika aku selingkuh maka suamiku tahu. Ketika aku selingkuh maka istriku tahu. Bapak Ibu kabayang. Meskipun mereka bilang kami tidak merugikan siapapun, tapi dampaknya besar. Satu, bisa jadi anak-anak mereka akan melihat siga kumaha pernikahan teh. Yang kedua, generasi ke depan ketika banyak orang yang seperti ini, maka mereka anggap hal yang seperti itu adalah hal yang normal, hal yang tidak bermasalah. Bapak Ibu, satu kalimat yang perlu digarisbawahi, kata mereka, yang penting kami saling mencintai. Timbul sebuah pertanyaan Bapak Ibu, memangna ari cinta teh naon gitu? Cek orang dia, ari cinta teh kata kerja atau kata sifat? Tuh nya ngahuleng ari baheula kikioan, lope-lopean. Dedekeun ka aya lope, aya panahan giniannya.
Pernah ngalaman gitu, Pak? Pernah ngagambar teh begitu? Ente? Aduh, busin wagung deh teh. Bapak Ibu, ada orang yang bilang cinta itu kata sifat, tetapi sebetulnya cinta itu kata kerja. Karena kata kerja, maka ketika prinsip mencintai, maka dia pasti akan dicintai, Pak. Tidak ada orang yang mencintai tapi kemudian tidak dicintai. Maka tidak ada istilah cinta itu bertepuk ayah, Pak. Ketika aku mencintai, maka aku layak dicintai. Siga simkuring, Pak. Nah, santan aina bersumping ka dia. Hah? Mencintai saha? Serius. Saya datang ke sini, Pak. Saya datang ke sini meskipun paribasana hujan, tapi saya memaksakan ke sini, Pak. Nah, aku naon? Karena saya mencintai Bapak Ibu. Pertanyaannya, apakah Bapak Ibu mencintai saya? Tidak. Tidak. Aku lu qouli hada wa astaghfirullah. Balik hari gitu. Tidak ada, Pak, cinta bertepuk sebelah tangan. Cinta itu ketika aku mencintai maka aku layak untuk dicintai. Maka prinsip yang paling pertama, Pak, ketika orang bilang mencintai, maka cinta itu harus walk it out. Naon cenah, Pak? Naon artinya teh? Walk teh kerja, out teh di luar. Berarti walk it out teh kerja di luar. Lamun jalan teh walk, lamun jalan-jalan Allahu Akbar. Pak, walk it out itu butuh kerja nyata. Tidak bisa disebut mencintai tetapi tidak ada kerja nyata. Orang survei ke ibu-ibu, Pak. Bu, penting tidak suami ibu mengucapkan kalimat I love you sama ibu? Penting? Tenang, Pak, ibu udah taruh, Pak. Ibu-ibu, upami enjing-enjing gugah kulem bapak ngucapkeun ka ibu mah I love you. Siang-siang ngawas-ngawasap ka ibu mah I love you. Bade kulem nyarios deui mah I love you, tapi tara mere balanja. Cinta itu kurang bandingkan. Suami ibu tidak pernah bilang I love you, tapi setiap minggu transfer 20 juta ning mana? Ini bukan tentang materinya, Bapak Ibu, tapi cinta itu butuh kerja nyata. Naon hartina? Unggah musik I love you tapi itu mere balanja. Betul begitu, Bu? Barang cabian ayeuna tarfe Bapak Ibu sadayana. Mengapa Bapak Ibu datang pada sore hari ini ke tempat ini? Mencintai aku? Allahu Akbar. Bapak Ibu, saya yakin Bapak Ibu datang ke sini karena Bapak Ibu mencintai kajian ilmu ini. Kira-kira kalau Bapak Ibu mencintai kajian ilmu ini, ada bukti nyatanya? Naon? Di dieu. Hadirnya Bapak Ibu menjadi bukti kalau Bapak Ibu mencintai kajian ilmu ini. Pertanyaannya, kalau Bapak Ibu mencintai kajian ilmu ini, apakah kajian ilmu ini mencintai Bapak Ibu? Oh, jadi nggak ulang ya? Kan butuh timbal balik, Pak. Tidak bisa cintanya bertepuk sebelah tangan. Ketika Bapak Ibu hadir ke tempat ini karena mencintai kajian ilmu ini, maka catat ke Bapak Ibu, kajian ilmu ini akan juga mencintai Bapak Ibu. Saur Rasul, Pak, barang siapa yang datang ke kajian ilmu, satu, akan diampunkan dosa-dosanya. Kira-kira sebahagia apa kita ketika datang ke tempat ini hari ini kalau mendapatkan cinta dari Allah dengan cara Allah menghapus dosa kita? Semakin mencintai. Nomor dua, sahabat Rasulullah, ketika orang berjalan ke kajian ilmu, maka Allah akan angkat satu derajat setiap dia melangkahkan kaki. Mau Bapak Ibu, lamun hayang diangkat derajatna, entong ku beunghar, entong ku kaset jeung geulis. Lamun hayang diangkat derajat ku ka beungharanana, sim kuring yakin moal bisa. Komo lamun eta jelema teh turunan nu kadalapan. Betul tidak? Pasok aya paribasa, harta bandana moal beak 7 turunan, nu kadalapan beak.
Maka Bapak Ibu, ketika kata Rasulullah akan diangkat derajatnya, maka aku semakin mencintai kajian ilmu ini. Bapak Ibu kalebet, malaikat ngadoakeun setiap jalmi nu calik di masjid ieu ku kalimat Allahummmarhamhu Allahumma gfirlahu warhamhu wa'afihi. Eta mah salat jenazah. Bapak Ibu hirup keneh teh ieu teh. Tas hoyong ngadoakeun ku eta. Allahumma arhamhu Allahumma gfirlahu wa tub alaihi. Kitu pada malaikat jawab wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu. Iya mah sigana ibu-ibu beringka-beringkan itu dibawa beringka dia jom turkeun we wa akrim nuzulahu wa wasi. Saur malaikat Pak Gusti pasian rahmat ieu jalmi. Nu kadua hapunten dosana, nu katilu tampi tobatna. Bapak Ibu, ketika kajian ilmu ini mencintai kita dengan cara yang seperti itu, apakah kita semakin mencintai kajian ilmu ini? Iya. Maka yang pertama, Bapak Ibu, orang bilang mencintai butuh kerja nyata, walk it out. Apakah orang tua kita mencintai kita? Ada buktinya? Ada. Ari bapak mencintai ibu tidak? Habat ngahulang siga mikir heula ieu. Mencintai, aya buktina teu? Aya. Ari ibu mencintai bapak? Mencintai tidak ibu? Aya buktina? Naon? Bapak Ibu, sim kuring ninggal para ibu-ibu Pak, luar biasa bisa. Komo menuju Ramadan, hiji gugah pangpayuna. Betul ya? Ari bapak di mana kene? Bombo. Ibu masak sakapeung mah dahar pangpaneurina jeung panyesaan. Betul? Betul. Bada subuh, ibu naon padamelan? Gegero. Ari bapak di mana? Geus sare deui bapak ibu. Tengah dinten ibu ada mal teu? Nyiapkeun naon? Kanggo buka. Bapak di mana? Astagfirullahaladzim, geus sare deui wae bapak geus sare we hantem ieu. Kalau kemudian ditanya, ari ibu ngabela naon ibu teh? Gugah pangpayuna, tuang pangpaneurina, pangcapena luar biasa. Apa yang ibu bela coba sok? Kalau bukan ketika ibu bilang karena aku mencintai keluarga ini. Ketika ibu mencintai keluarga ibu, pertanyaannya, apakah keluarga ibu mencintai ibu tidak? Jadi ngahulang. Maka yang pertama Bapak Ibu, walk it out, butuh kerja nyata. Yang kedua, istilahnya apa? Tangible behavior. Butuh dirasakan. Butuh kasat mata. Aya ibu-ibu gede murang kali orok, teras nangis murang kali orokna. Ku eta ibu dipangku eta orok. Tanpa ibu itu bilang ke bayi itu, "Nah, mama mencintaimu," tidak, Pak. Tapi ku dipangkuna eta orok ku ibuna, maka sang anak akan merasakan betul kalau ibunya mencintai dirinya. Sim goreng Pak, gaduh nini, gaduh ayam. Aduh, aya cai herang teh mana? Sapeura ida salilakeun ka magrib. Sim goreng gaduh ayam, Pak. Pun ini nyiapkeun tuangan kayak pun aki. Pun aki tuang. Pun ini calik Pak, dipayunan pun aki dengan tidak makan, tidak minum, kayak emang sudah tadi siang. Pun aki nembe euy kasonternakeun. Cek sim goreng baheula naon maksudna ari si emak eta tuang henteu henteu ngaseukur diuk Pak di hareupeun si bapak si aki. Tapi ternyata keberadaan si emak teh Pak dirasakan betul oleh si aki. Aku butuh kehadiranmu. Meskipun kamu tidak berbuat apapun. Kira-kira Bu, lamun ibu kulem ngaraos teu penting aya bapak gigireun ibu. Bu, cek pun bojo nepikeun ka sorak kerek nawae oge. Aku sangat merasakan bahwa suamiku tuh hadir. Yang kedua, tangible behavior. Yang ketiga Bapak Ibu, ketika orang mencintai, maka dia harus mutual equal. Mutual equal teh harus ada timbal balik, harus saling memberikan dampak manfaat dan kebaikan. Aya timbal balikna. Sikat tadi ibu-ibu sumping ka dieu karena mencintai kajian ilmu ini, maka kajian ilmu ini akan mencintai Bapak Ibu.
Itu namanya mutual equal. Ketika orang tua kita menyekolahkan kita, maka timbal balik kita adalah kalau kemudian timbal balik itu harus sama. Kabayang ke bapak ibu, bapak mencetan ibu, ibu mencetan bapak, kolot nyakolakeun urang. Maksud mutual timbal balik itu ada dampak manfaat yang dirasakan. Bapak Ibu, 3 hal ini menjadi pondasi awal. Kahiji, naon cenah gitu? Allahu Akbar, cikene walk it out, butuh kerja nyata. Anu kedua, dirasakan. Anu katilu, timbal balik. Bapak Ibu, kenapa saya membuat pondasi awal ini? Karena, nah iya Pak, karena hiji waktu ayah jalmi sumping ke Rasulullah SAW. Dia bertanya pada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, matas sa'ah. Rasul, iraha poe kiamat. Rasulullah pintar luar biasa Pak, menunjukkan bagaimana beliau kemudian fatana, punya sifat pintar yang luar biasa. Rasul tidak menjawab kiamat bakal kejadian tanggal 12 bulan 12 tahun 2012 jam 12 lebih. Ayah nu pernah halaman itu Pak? Ayah nu pernah halaman kolot berarti. Tahun 2012 hari dah. Tapi Rasulullah malah balik nanya sama orang itu, wa ma'adatta laha, memangna anjeun geus nyiapkeun naon? Maka jangan nanya poe kiamat sagala. Bapak Ibu, maka komunikasi antara Rasul dengan sahabat itu semakin jelas pada saat sahabat itu bilang la. Rasul ngarumaoskeun, abdi teh keueung, abdi teh hariwan ngeunaan poe kiamat teh. Saat ngarumasakeun, bakal abdi ngan saeutik. Amal aku tidak banyak, tapi dosa aku banyak luar biasa. Siga ayeuna Bapak Ibu lamun nyata, kira-kira di masjid sonten ayeuna, aya teu peluang pe dosa? Aya teu? Naon contohna? Samarugna teh aya apa pe dosa? Ibu-ibu, aya teh dosa sonten ayeuna? Aya. Tong bujang anu sanes Bapak Ibu di masjid, ibu-ibu melong sim kuring bari ngadegaina sim kuring, dosa eta. Serius. Sabab ibu melong sim kuring bari jeung mikir, ari si ustad awakna sabaraha kilo. Masa sim kuring Bapak Ibu peluang untuk menambah dosa banyak luar biasa, dan orang ini bilang la syai'un. Rasul abdi ngarumaoskeun pisan, amal abdi ngan saeutik, dosa abdi loba luar biasa. Dosa ka istri aya Pak? Aya. Dosa ka caroge ibu aya? Kira-kira seueur mana? Dosa bapak ka ibu ka bapak? Bapak ka ibu. Cek saha teh? Cek ibu. Ari cek bapak loba saha? Ibu ka bapak. Soke pada sehat di dieu. La syai'un ngarumaoskeun teu aya, dan dia bilang illa inni uhibbullaha wa rasulahu. Rasul abdi ngarumaoskeun tidak punya persiapan apapun kecuali 2 hal saja. Aku mencintai Allah dan Rasulnya. Apa Ibu? Cobian perhatoskeun. Ketika dia bilang dia mencintai Allah, kira-kira butuh kerja nyata tidak? Butuh. Kira-kira kalau mencintai Allah harus merasakan tidak kalau Allah ada untuk dirinya? Harus. Kira-kira apa timbal balik yang akan dia lakukan ketika Allah sudah mencintai dirinya? Kedah aya teh timbal balikna? Ada aya. Maka ketika orang itu bilang inni uhibbullah, hanya aku mencintai Allah Subhanahu wa taala, urang cobian Pak ka urang nyalira evaluasi ayeuna. Ari Bapak Ibu, mencintai Allah tidak? Karena apanya? Karena apanya sobat? Kan butuh kerja nyata. Butuh dirasakan, butuh timbal balik. Bapak Ibu, sahabat diprotes Pak ku sahabat yang lain. Wahai Rasulullah, kami komplain kepada engkau, kami protes karena sahabat yang kau utus kepada kami dan jadi imam di tempat kami, ketika dia mengimami sholat yang dia baca Quran surat Al-Ikhlas.
Ayah sahabat jadi imam maca Al-Ikhlas diprotes. Kira-kira tarawehan diurang lamun maca Al-Ikhlas diprotes teh. Beda ipis urang jeung sahabat. Urang mah teh luar biasa tuh. Abayang Bapak Ibu, pami imam tarawih rakaat kahiji maca An-Naba 40 ayat tamat. Rakaat kedua An-Nazi'at full sasurat tamat. Rakaat katilu Abasa beres nepi ka terakhir tamat. Rakaat kaopat Al-Mutaffifin di ayat kahiji nepi ka terakhir tamat. 4 rakaat geus 3 para 4 jam. Imam calik istirahat ngaleut heula. Ibu muka handphone. Kira-kira rek update status naon? Ari Bapak Ibu samarukna gampang gitu. Tekan kain update status, jangan sampai ada imam yang merusak keikhlasan makmum. Hashtag ganti imam taraweh. Lah beda tuh Pak awak urang naon ge pas ngupingkeun imam maca amma yatasaalun gitu langsung melup sirah teh. Ya Allah. Wan nazi'ati gharqa beuki ngelup ya. Teh pas imam maca qul huwallahu ahad. Jawa cengkat bahagia, sahabat dibalik Pak. Iya jalmi jadi imam. Baca Al-Ikhlas diprotes ke sahabat yang lain, dilaporkan ke Rasulullah. Disauran ke Rasulullah. Apakah betul ketika kau jadi imam baca Al-Ikhlas? Iya. Apa alasannya? Dan orang itu menjawab li annaha sifatar rahman wa ana uhibbuha. Karena dalam Al-Ikhlas itu ada sifat-sifat Allah dan aku betul-betul mencintai Allah karena sifat-sifat Allah yang itu. Kata Rasulullah, kalau engkau mencintai Allah karena sifat-sifatnya itu, maka Allah akan membalas mencintaimu. Bu, ada orang mencintai Al-Ikhlas karena apanya? Maka siapa yang akan membalas cinta kita? Pondokna deui, Pak. Maka kalau kemudian kita betul mencintai Allah, apa bukti nyatanya? Apakah betul pada saat kita sekarang Ramadan betul-betul mencintai Allah dengan amal saum kita ini? Pak, lamun ninggal ayeuna berat teh Pak ibadah saum teh. Berat teh? Berat? Berat pisan, Pak. Naon bukti beratna? Ini Al-Qur'an Bapak Ibu, ayat saum menggunakan kalimat kutiba. Ketika yang dibaca kutiba, maka kalimat sesudahnya menunjukkan amal yang berat. Contoh, kutiba kemudian al-qital, perang. Kutiba al-qisas. Kutiba diwajibkan, kemudian Allah menyuruh untuk membagikan waris. Ima waris contoh waris. Kira-kira bab ngebagi waris gampang hese? Bu, ngebagi waris gampang hese? Hese belah mana nak? Hese dari kenana maksudnya. Bapak Ibu bab waris itu bukan susah membagikan, guys. Ayah Pak bagianana waris mah saperti lo, saperdalapan, saparapat, setengah tos ayah aturanana. Nu hese mah Pak ngalapangkeun dada narima takdir yang bagian orang sakitu. Urang contohan. Punten ya. Nah, tuan tun anu lain masih nguring. Ari tuan gaduh rai istri. Tapi leungit ari tuan teh tingkah mana? Wana mah kabur da jalmina bangor, buraong, bantangul, bedagong, naon ya? Pelebek kabehana aya di ari tuan. Rai istrina ngurus ibu ramana dua nana. 3 gadis nepikeun ka kulawargian, nepikeun ka ibu ramana pun teu ngantunkeun. Ariduan teu aya ti baheula, tapi di hari kematian kedua orang tuanya Ariduan uih ka dieu. Kira-kira Ariduan menang bagian warisan teh? Lamun ibu-ibu janten rai Ariduan anu ngurus sepuh ti baheula. Kira-kira ridho teu masihkeun warisan anu eta ka Ariduan? Kira-kira lamun uih Ariduan ka bumi, kalimat apa yang akan Bapak yang Ibu sampaikan sama beliau? Tinggalnya kamana wae atuh. Bu, sepuh Ibu gaduh warisan 150 miliar.
Kira-kira ari tuan kabagian sabaraha? 100. Ibu 50. Kira-kira ibu ridho masihkeun 100 miliar ka jalmi anu teu ngurus kolot. Keheulaan cenah. Kudu mikeun duit sakieu lobana anu teuing di mana cicingna teu ngurus teu segala rupa. Saking ku atahu. Tah cenah cek ibu teh tah warisan ti mamah jeung ti bapak 100 miliar. Sok sanajan teu ngurus. Dikitukeun ku ibu. Saking ku atahu nampi atos 100 miliar, wah papungeul luar biasa, lompat ke jalan katabrak maut. Ibu atau tuh gitu. Astagfirullahaladzim. Nah abut atau menawan tuh tinggal jamu gak cenata cek ibu teh damu teh kamana jang urang duitna oge. Ibu teh ngarawu anu 100 miliar dibawa balik ka imah. Pas abus ka imah mupakeun lomari ngabuskeun duit ka lomari, ibu katinggal ku lomari tuluy maut ibu. Sahanu atau? Bapak Ibu, kalau mengucapkan kalimat kutiba dalam Al-Qur'an maka sudahnya menunjukkan amal yang berat luar biasa jika saum Bapak Ibu. Apakah saum yang kita kerjakan ini bukti kita mencintai Allah karena Allah mewajibkan sama kita? Karena bukti nyata Bapak Ibu antawis urang sareng Rasul saumna seueur keneh saha? Bu. Ari Rasul sabaraha kali saumna? Ari kewajiban saum tahun sabaraha lungsurna? Tahun 2 Hijriah. Rasul wafat tahun 11. Berarti sabaraha kali? Hanya 9 kali saum Ramadan. Dina riwayat disebutkan 8 kali teh 28 dinten, anu sakali full 30 dinten saumna. Ari Bapak Ibu, sabaraha kali saum Ramadan sapanjang hirup? Ayeuna mah urang kieu nya urang radikeun walah. Bapak Ibu nu hadir umurna 50 sadayana sepakat. Anu ngora embung ke holanan cenah. Anu kolot atau alhamdulillah jadi ngora. 50 tahun dianggap rata sadayana. Usia balik 15 tahun berarti 35 tahun. Bapak Ibu, saum Ramadan tos 35 kali. Sareng Rasul seueur saha? Seueur urang. Berarti nu abus ka surga leuwih ti heula saha? Saha? Jol urang sombong amat Bapak Ibu. Maka butuh ditanyakan, apakah saum yang kita kerjakan ini menunjukkan kecintaan aku sama Allah? Karena Allah yang mewajibkan itu sama aku atau bukan sama sekali, Pak? Karena orang ini ditanya sama Rasulullah, tidak punya persiapan apapun kecuali inni uhibbullah, aku mencintai Allah. Maka kalau mencintai Allah butuh kerja nyata. Dan yang kedua, kata orang ini, Pak, inni uhibbullaha wa rasulahu, aku mencintai Rasulnya. Bapak Ibu, ketika kita mengucapkan aku mencintai Rasul, maka bukti nyata apa yang bisa kita buktikan kalau aku mencintai Rasul? Makanya Bapak Ibu sumping kadi ayeuna lain pedah ninggal spanduk, lain dionang kepimpinan cabang atau kepimpinan jamaah, bukan. Tapi yakinkan Bapak Ibu datang ke sini karena aku mencintai Rasul. Karena kata Rasul, nanti ada sekelompok manusia yang aku tidak pernah bertemu dengan mereka, mereka tidak pernah bertemu dengan aku, tapi kecintaan mereka kepadaku luar biasa, sama halnya dengan kecintaan aku kepada mereka. Bapak Ibu ningapannya, nalika asuba ngantunkeun siapa yang beliau panggil pada saat sakaratul mautnya? Bukan memanggil anaknya, bukan memanggil menantunya, bukan memanggil cucunya, tetapi memanggil ummati, umatku. Nah, coba Bapak Ibu. Karena kata Rasul, karena aku telah mencintai umat aku. Kalau Rasul mencintai kita, maka apakah kita mencintai Rasul? Tidak. Kan butuh kerja nyata, butuh timbal balik. Maka Bapak Ibu datang ke tempat ini, satu tadi mencintai kajian ilmu ini, yang kedua aku datang karena aku mencintai Rasul. Karena kata Rasulullah, umat yang aku cintai itu akan meneruskan dakwah risalah kenabian aku. Bapak Ibu sumping tadi mobil macet, Pak.
tong disanggih Pak. Mobil nu macet, nu ninggal bapak ibu di dia, bakal berpikir, Gusti, hujan-hujan siga kieu aya da nu ngaji. Mungkin melecehkan, mungkin membanggakan. Dan itu menjadi bukti bahwa ternyata pekerjaan meneruskan dakwah Rasul itu bukan pekerjaan yang mudah. Betul? Iya. Makanya ketika orang itu bilang la ilaha inni uhibbullaha wa rasulahu, maka coba tanyakan sama kita. Apakah betul kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ibu-ibu, atos teh acan meser cuk lebaran. Ibu cing tari we sok teh lalunan kitu. Teh acan? Ari bapak teh masihan atos ka ibu? Pak, ketika bapak masihan artos ka ibu mah tah ieu jang acuk lebaran, tah ieu jang kupat, tah ieu jang itu jang ieu tah nu 5 juta imah jang mamah jang jajan. Lain wes aminkeun. Ah, telat tadi kuduna mah. Imah diberi peluang 5 juta ngan wes. Ketika bapak memberi uang pada ibu, bukan karena sayang, bukan karena resiko, tapi cek bapak teh karena aku mencintai Rasul, karena kata Rasulullah SAW, manusia yang paling baik itu manusia yang paling baik terhadap keluarganya. Maka pas bapak masihan artos ka ibu niatkeun Rasul, aku mencintai dakwahmu, aku mencintai ajaranmu, aku mencintai sabdamu karena kau menyuruh aku memberikan yang terbaik untuk keluarga aku. Pak, masihan artos ka ibu berlipat-lipat kebaikan. Saur sim kuring Pak, entong hese mereka hadean kanu jadi pamajikan. Kalau kemudian rezekinya ingin berlipat-lipat, maka entong hese masihan ka istri. Sepakat ibu? Lamun ayah eta ge. Ari Allah marek mere naon atuh? Illa ini uhibbullah wa rasulahu. Kata orang ini, karena aku betul-betul mencintai Allah dan Rasulnya. Nah, Bapak Ibu, pada saat orang ini bilang aku mencintai Allah dan Rasulnya, qala, kemudian Rasul menjawab, anta ma'aman ahbabta. Kata Rasul, engkau akan bersama dengan orang-orang yang engkau cintai. Kalau engkau mencintai aku, kata Rasulullah, maka catat cek Rasul, aku akan bersamamu nanti di yaumil akhir. Bapak Ibu, tong mujeng di alam akhirat. Ayeuna we di masjid ieu. Nah, Bapak, Ibu, becali gedengeun jalmi anu eta. Bu. Nah, Bapak bet ngarendeng jeung anu ieu. Teu jeung anu lain. So. Takdir we ieu mah cenah. Nu kadua tempat deui. Bukan, Pak. Saya semakin yakin duduknya Bapak Ibu di tempat ini bukan karena takdir saja, bukan ke ayat tempat ini, tapi karena aku mencintai orang ini, Mbak. Terpercandan, sok, pelong, Mbak. Kemudian bilang, aku mencintaimu, gitu, atuh, Mbak. Negara rete, bukan bab getek, Bapak Ibu. Karena ketika Bapak putih, ini contoh, Pak, ketika Bapak membenci orang itu, kira-kira Bapak kersa ngareneng duaan. Coba kamu Bapak Iman romantis bisa nyarane tihang duaan gitu. Kalau kemudian tidak saling mencintai dia mau kikituan atuh apa hare-hare. Betul begitu? Iya. Anta ma'aman ahbabta. Bapak Ibu, ketika orang ini bilang, wahai Rasulullah, aku sadar aku tidak punya bekal apapun kecuali kecintaan aku sama Allah dan Rasul. Kata Rasulullah, maka engkau akan bersama dengan orang-orang yang engkau cintai. Bapak Ibu, lamun Bapak Ibu ngantunkeun, kinten-kinten Pak, saha anu bade ngaibakan Bapak Ibu. Bu, mun Ibu ngantunkeun saha anu bade ngaibakan Ibu? Saha? Iya betul. Nu hirup nu ngamandian Bapak Ibu mah atuh. Kumaha nu hirup we. Teu mikir hayang si eta, hayang si eta, hayang si eta. Kumaha nu hirup.
Kumanu hidup. Tapi ketika kita wafat nanti Bapak Ibu, orang-orang yang akan ikhlas mendoakan kita, memandikan kita, tentu orang-orang yang mencintai kita pada hari ini. Betul begitu? Betul, Pak. Muasa saha, Pak. Tapi orang-orang yang mencintai kita, Pak. Orang-orang yang dekat dengan kita. Sim goreng, Pak. Rompok di gang, Pak. Ayo ngantunkeun punten orang pasar. Ngantunkeun eta apa numpang seueurna takziah ngalayat saha kira-kira? Orang pasar. Sim goreng nyaan ieu relasi si bapak eta di pasar loba. Eta saha nami? Nate oce daging, oce sendal, mang maman bedog, wah segala gitu. Pan di pasar mah gitu kan nya. Ibu Uis daging, Ibu Titin garingan dikait-kaitin yang dagangkeun. Nu ngabring teh bukan siapa-siapa, tapi orang yang dekat dengan dirinya. Anta ma'aman ahbabda, engkau akan bersama dengan orang-orang yang kau cintai. Maka kalau hari ini kita mencintai Rasul Bapak Ibu, maka catat ke Bapak Ibu, kita nanti akan dipertemukan dengan Rasul di surganya Allah Subhanahu wa taala. Coba mencintai Rasul. Bapak enton ningali batur kana cung. Pan aku yang mencintainya juga. Kira-kira lamun Bapak Ibu ke tepangjieun Rasul rek naon? Eta kudu puguh atuh. Mau apa coba kalau nanti Bapak Ibu bertemu dengan Rasul di surga? Beri salam. Naon deui, Pak? Bapak Ibu, Rasul mah kasep luar biasa, Pak. Kalau kita kan mendengar yang ganteng teh para nabi, Nabi Yusuf. Napikeun ka aya jalmi ibu-ibu anu menuju hamil sangkan budakna kasep meuli baca Quran surat Yusuf. Hari pas lahir ceuk eta ibu teh nah siga bapana nya siga bapana kudu siga asa. Di kita mah dikenal yang tampan teh Nabi Yusuf, padahal Bapak Ibu Rasul teh kasepna luar biasa. Ya riwayatnya disebutkeun Pak lamun urang-urang Arab nu karasep ngahiji Pak ngariung sadayana maka tampannya Rasul tetap tidak akan terkalahkan. Saking kasepna luar biasa. Sim goreng Pak lamun di Haram di Mekah di Madinah ninggalon kasep urang Arab sok heureuy jeung jamaah daek banyak mun urang jadi awewe daek di pamajikanana saking ku kasepna Pak halisna orang istilahna gini nya orang Sunda mah eta halisna mujair pae mujair oh ngajeler berarti mujair panona belo bulu matana centik lalaki Pak kemudian pipinya memerah berewokan dadanya membidang Pak perutnya six pack kan IC mah one pack dah buleut gitu lamun orang Arab ngaji nu kasepna Rasul tetap tidak akan terkalahkan. Tong bujang urang rek salam, tong bujang urang rek nangkep, melong nawe geus kaget takjub luar biasa. Maka apa yang akan kita lakukan pada saat nanti kita bertemu dengan Rasul? Ibu-ibu, hoyong tepang sareng istri Firaun. Hoyong teh? Nah ngahulang pada Firaun gitu maksudnya. Kayak ari istri Firaun, ahli surga sanes. Ahli surga apa? Nah jadi ngahulang istri Firaun. Sanajan Firaun mah bantangu bedegong Bapak Ibu da istrinya mah soleh. Ketika istrinya disiksa oleh Firaun kan tersenyum. Cek Firaun aya ku cager jelema cenah ieu. Sugan mah cager disiksa kalah kaseuri. Kenapa Asia tersenyum? Karena Asia sudah mendapatkan jaminan resmi dari Allah. Sudah mendapatkan kafling di surga. Rabbibnili indaka baitan fil jannah. Ya Allah, bangunkan untukku rumah di surga. Dupi ibu-ibu tos gaduh kafling di surga? Tak acan. Meskipun teu acan gaduh kafling, hoyong terpanjang Siti Asia. Lamun geus panggih rek naon. Ima orang pada larang, Ustaz cenah abi mah lamun panggih jeung istri Firaun rek nanya. Nanya naon gitu Ibu? Ari ece dadai kanan kawin jeung Firaun. Cek sim goreng Asia mah orang Mesir jol ece we moal kantieun. Siapkeun bahasa Mesirna.
Nyok itu bahasa Mesir. Ujung kumujang sih Bapak Ibu. Bapak Ibu, ketika kita mencintai siapapun, maka kita akan dikumpulkan dengan orang-orang yang mencintai kita. Kalau kita mencintai orang tua kita dan mereka sudah tidak ada, maka mereka akan bertemu dengan kita nanti di surga Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, simkuring pada eta kapal simkuring hiji Pak. Meskipun ditakdirkan dahulu pada saat pun biang ngantunkeun teu kantos nyabak raraina, teu kantos ngaibakan, teu kantos mungkus, teu kantos sagala rupi dan menuju di Mekah di payun teh. Saya hanya bisa melihat di video call saja dari mulai proses wafatnya, kemudian diantarkan ka bumi ka rompok, diibakan, dibungkus, dikurupkeunana, teu tiasa langsung, tapi saya berharap besar nanti akan dikumpulkan dengan beliau di surga Allah Subhanahu wa taala. Sok sanajan sok wae Pak, kacanak impen oh sok, tapi dari impen ke nomor mah kumaha nya teu nyarita ya seuri mah teu nyarita sim kuring teh mere duit tadi mana ngajeng aja anta ma'aman ahbabda. Bapak Ibu, kata Rasulullah, engkau akan bersama dengan orang-orang yang engkau cintai. Anas bin Malik nguping Bapak Ibu kalimat itu. Kata Anas, "Fama farihna," dan tidak ada kalimat yang paling membuat aku bahagia kecuali kalimat anta ma'aman ahbabta. Engkau akan bersama dengan orang-orang yang engkau cintai. Numawi, urang cobian evaluasi ke urang ayeuna. Aku mencintai siapa saja hari ini? Mencintai orang tua kah? Mencintai saudara kah? Mencintai jamaah kah? Mencintai siapa? Dan apakah mereka juga mencintai aku? Kalau iya mereka mencintai aku, maka aku Bapak Ibu catatkeun ayeuna kene. Kebersamaannya bukan hanya hari ini, tapi sampai nanti tamat di yaumil akhir. Bapak Ibu, hoyong teh kempos yakin di surga? Hoyong nikmat moal. Emang pernah hari itu Bapak Ibu? Jawab nikmat tuh, nikmat pernah hari itu aja. Anta ma'aman ahbabda. Kata Anas bin Malik, aku bahagia luar biasa mendengar kalimat ini. Meskipun, nah Bapak Ibu, saudara Anas, meskipun aku harus jujur mengakui, satu, aku mencintai Rasul. Dua, aku mencintai Abu Bakar. Tiga, aku mencintai Umar. Maka mudah-mudahan dengan kalimat yang Rasul sampaikan tadi, aku akan bersama dengan mereka dan bertemu dengan mereka di surga Allah Subhanahu wa taala. Kata Anas, meskipun amal yang aku kerjakan belum bisa menyaingi amalnya Abu Bakar, menyaingi amalnya Umar. Bapak Ibu, dah hebat pisan Abu Bakar mah tuh. Enjing kompas orang para sahabat. Naras Rasul para sahabat, man asbaha minkumul yauma shaiman, saha di antara aranjeun nu saum dinten ayeuna. Ngajawab saha? Abu Bakar. Tantos lain bulan Ramadan Pak, bulan biasa saum sunat. Anu kadua saha Rasulullah, man at'ama minkumul yauma miskinan, saha di antara aranjeun geus masian tuang ka fakir miskin ngawaleun? Abu Bakar. Anu katilu Pak, man ada minkumul yauma maridan, saha nu geus ngalongok nu teu damang? Ngajawab Abu Bakar. Bapak Ibu, upami Rasul santen ayeuna hadir di dieu naros ka Bapak Ibu dengan pertanyaan yang tadi, saha di antois Bapak Ibu entos masian tuangeun ka fakir miskin? Bisa jadi alhamdulillah Rasul balon har di abdi mah. Nu miskin ieu teu dibere. Anu kadua cek Rasul teh, siapa yang sudah menjenguk orang yang sakit? Alhamdulillah calager di urang mah nu geuring. Bapak Ibu, di orang mah dibejakeun ngalongok teh lamun geus kabijakeun tipu. Geus di ICU, geus teu bisa kumaha, geus sagala dirinya kakara we ngabring ngalayan. Kira-kira mun aya jamaah masjid Pak, teu damang, teu hadir sonten ayeuna pedah bisul. Di longok moal Bapak Ibu. Cek bisul, apa salah hamba? Nah, ieu urang mah ngalong teh kudu nuluwih berat wae panyakitna teh. Bapak Ibu, kata Anas bin Malik, meskipun amal aku tidak bisa menyaingi amal Abu Bakar, menyaingi amal Umar, kemudian amal Rasul, tapi aku akan membuktikan aku mencintai mereka agar aku bisa bersama dengan mereka sampai nanti di surga Allah Subhanahu wa taala.
Terakhir mah Rasulullah ngariung jeung jalmi-jalmi anu soleh mah siga jalmi anu pernah ngempal ngariung jeung jalmi anu profesina tukang minyak seungit. Sok sanajan teu meuli minyak seungitna tapi moal boga ada teu meulinya tapi minimal kabagian seungitna. Tapi lamun ngariung jeung jalma-jalma anu teu soleh siga jalmi anu ngumpul ngariung jeung jalmi-jalmi profesina tukang pandai besi. Teu meuli bedogna, teu meuli paculna, teu meuli pesona, tapi kabagian naonna aseupna panas. Bapak Ibu, kinten-kinten Pak, urang rek kempel jeung saha ayeuna. Kinten-kinten mun ke urang ngantunkeun saha wae jalmi nu bade ngaduakeun urang. Termasuk nanti di yaumil akhir, kira-kira kita akan berkumpul dan dikumpulkan dengan siapa nanti di yaumil akhir. Oleh karena itu, tentukan pilihan Anda mulai dari sekarang. Rek milih jeung saha. Karena itu akan mengantarkan kita menjadi orang saqiyun am sa'idun, bahagia dan tidak bahagianya tergantung kita berkumpul dengan siapa hari ini. Bapak Ibu, pas badai buka, mudah-mudahan manfaat. Atur nuhun pisan, mudah-mudahan Allah Zatul Maha Rahman anu Maha Rahim teras-terasan ngalungsurkeun kasalamatan, rahmat kali barokah ka urang sadaya. Aku lupa lihada wa astaghfirullah li wa lakum rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah. Terima kasih dari bawah jazakumullah khairan kepada Ustaz yang telah banyak sekali menyampaikan ilmunya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita dan semua. Alhamdulillah kajian Safari Dakwah yang ketiga di Sinar Muslimin dengan pematerian Ustaz Haji Fakir Mansyah SPD yang dilaksanakan pada sore hari kali ini telah selesai. Insya Allah kita akan bertemu kembali pada hari Ahad tanggal 16 Maret yang bertempat di PKR Rian dengan pemateri Al-Ustaz Haji Sudrajat. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesehatan dan juga diberikan kesempatan oleh Allah untuk kembali bisa bertemu di kajian berikutnya. Demikian kajian sore hari kali ini ditutup dengan doa yang dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.